Anjeng nabi nyarioskan bahwa Saur Anjena mungkin kuring bakal dongkap karena hiji lawang surga di puikiama terusas eta lawang surga bakal dibukakan ke di puikimah ngansacan kuring lebet karena hiji lawang surga eta penjaga pintu surga narola kakuring man ang tak sauur penjaga pintu surga tumaros kakuring sauur Kajeng nabi Sari Anjen naros Ka Kajeng nabi eta penjaga pintu surga teh diwaler ku Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Muhammadun He penjaga pintu surga kuring tehnya eta Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ya Teras nyarius etap penjaga pintu surga bika umir tua Allah abtahdin qblaka sabab Baginda nabi kuring teh diparentahkanku Allah bahwa kuring te tekenging muka ia pintu surga lamunt acan anjen lebat ke mana kas surana Allah Subhanahu Wa Ta'ala sabab te aya <tuh> seorang oge Anu bakal mayunnan ka anje lebatkana pintu surgana Allah Subhanahu Wa ta'ala tegesna pintu surgana Allah mual aya anu ngalebatan saat acan Kangjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. pintu surga bakal di lebatan sabat dana Kang jeng Nabi Muhammad lebatkah surga Mangka umatnaskabbe makhluk Kakara bisa lebat ke surga na Allah Subhanahu Wa Ta'ala mataklamun uranghoongkengingsfaat Ka jenabi Hoong baba rengan sare kangng jeng nabi di surga maka yang cintai Kangjeng nabi cintai keturunan Kangjeng nabi laksana ke naon anu dipalintahkan ku Kangjeng nabi jauhan naonanu dilarang ku Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sabab Jami di surgana Allah subhanahu Wa Ta'ala kumaha jengjalmi anus dipikan resep waktu manehan-ak ke hirup di alam dunia gi kaken ayaah ijijalmi tumaos kakang jeng nabi wahai Baginda Ka jeng nabi irahat datang na waktu kiamat sauur Kajeng nabi nah Anjng genyiapkan bahwa Anjen narosken Ihat datanglah na kiamat nah anj menyiapkan karena hari bakal datanglah kiamat anjing nges loba salat nges loba puasa nges loba jakat ngeslobang melaksanakan ibadah silaturahmi dikirsholawawatak binjeng tasbih diwalaer kueta Jalmi Anunaroswahai Baginda Kangjeng nabi kuring rumahsa terseeur ngalaksanakan amaltegadu ngalaksanakan amal, amal rumahata canantiasa ikhlas yang legussu tapi modal kuring piken menghadapi datang kue kiamat nyaeta kuring cinta Ka Anjun nyaeta melebihi cinta kadiri kuring melebihi cinta Ka keluarga sabab kuring banget cinta Ka Anjun diwalaerku Kangjeng nabi ang tak man Ahbah Anjen baka dibarenken jengjalmi anu dipika cintaku Anjun lamun Anjen cintakah kami maka Anjen baka dibarenke sarang kami ke disuruganhana Allah subhanahu wa ta'ala itu suruh anjing nabi mata cintai jalmi-jalmi anu dicintaiku Allah supaya uran disaranangkan di surgana Allah jengjalmijalmi anu dipika cintaku Allah subhanahu Wa ta'ala itti alma'rufstaniban Mukarr bahkannya Carana supaya orang ayena sebagai jalmi anu dipika cintaku Allah sarangku makhluk Allah diantawisna solusina lakuken anu hadde jauhan anu muntkar Wa aya dimana-mana ayah jalmi anu ngajak kau urangkana kehanean atan napi dimana-mana ayat tempat anu mana eta tempat tengagat dorong kau orang kanami gawe karena kehaan ana napi di mana-mana orangrang ayeuna dipasihan solusi ana nabi jalan atas nabi ayaah kesempatan pikir ngalakksana ke kehaan Ma sauur Kangjeng Nabi laksanaken buru-buru ulah dikegkeh sabab kesempatan etak mual balik De anu tadi rikat indi nucan datang masih Su anu hadir manu Ayuna mana-mana -mana ayo waktu salat berjamaah buru-buru lakukan berjamaah dimana-mana ayo waktu pengajian dilaksanakan buru-buru kurang hadilan sabab waktu anu sekarangpan mualasa balik Dei eta kesempatan muaasa balik Dei semen anuuna mual auna balik De Ahad anuayuna lain Ahad anu kamari. mau tegesna waktu anu tadi rika in indi nu can datang maung anu hadir mahnya tanu ayunatah anu ayuna anu hadir gunakan kurang Sadayana bikin ngalaksanakan ibadah ka Allah ketika aya kassayyan di payunan urang maka jadikan kesempatan pingket ningkatkan ibadah ka Allah Kadua, sesuatu, ka kedua dimana-mana ayah sesuatu angung mata tak rohu anu matana dorong kau ulang Sadayana kanang ni damel kawonan. Ka sna anu mata dipika benci di benduanku Allah maka jalan solusina past nibu jauhan kurang sabab eta perkara anu dipikan ewaku Allah lamun kurang dilaksanakan lamun kurang dijauhan Allah bakal bentuk ke urang sadaya anak naudbilamin Dali mata terus kurang laksanakan keadaan diananta Wisnanyaeta tolabul ilmi nganndina tolabul ilmi orangrang kudungulangi ilmu ilmu anuges jaos kurang sabab Arrijjalmi ma al Insanu mahalulkhotawanian manusiama tempat napohok sarangsa salah sehinggakenau Raul apatul ilmi annisyanu pancak bahaya na ilmu tehnyata dimana-mana orang pohok. mau otak ulangi ilmu mata cukup bisa kali lamun can 40 kalilima can termasuk jalmi anu balaak jadi tuiku orang-ulangi kapalken hafalan anu orang mes ngancik dina otak orang sabab dimana-mana ilmungespohok termasuk pancabahaya anu kacita gedeak cilaka anu kacita agegna wa dojalmi anu ngamo moreken karena ilmu eta jalmi anu ngobrol tanpa ilmuetajalmi anucilaka lakaken jematacilakate doun nyarios tengu ilmu jadi ngansaukur Ayuna yasa nyarius tapi itu didasari kukur anjeng hadis te didasariku izma kias para alim ulama didasariku kitab kuning terasariku Alquran tafsir asbab nuzu aspa burudna tuluetanyarius tanpa ilmu Ma termasuk jalmi anu doun mulu Se sepertitaskan nafsirkan ayat salah arrahmanu ala Arsistawa ya wawadakal do pada salah eteta gara-gara nyampai kehiji ilmu tetapi teapa jerona ilmu the apal asbab Luzul jeung asbab uruudna matacilaka auna Jaminyaeta dimana-mana Jami wantunnyarius tanpa ilmu etacilaka manehan anak bahkan nyilakkaakan Katur termasuk Dolun muddiun Mata kurang kur di pilihan Mana ahli ilmu anu bener-bener nyampaikan ilmu Mana anungan seukur nyampaikan tanpa ilmu? Dari nyarios lancar mah, nyarios capetan, nyarios ayana jelas mah sadayana gitiasaun. Bahkan tukang obat ke nyarios capetan mah tiasanya. Nyarios kaditu kadia mah lancar, komo tukang ngabohong mah lihai, tukang acting mah jago. Tetapi lamun nyarios didasariku ilmu, itu paling susah. ingin Kak cirijalmi anu Batak nunang kacilakaan jengmata tak nyilakaken teh nyaeta orang guys percaya kejalmijalmi anu bodoh anu nyarius ke hiji ilmu tanpa didasariku kau para Alilim ulamaku Alquran kejeng hadis mata apa tuh di salah satuun tancak bahaya na agama teh ayat illu hijijalmi ahli piih tapi la cut ngerti karena ilmu piih nama paham karena praktikyarat-saranrukukunadinabab salat na puasana jaadna ibadah hajina paham tetapi hanjakal omong ahli piihjalmingerrti tetapi mane anak temikitengahlaksana kenaun anu cekdina aturan piiheta ciri trucelakan agama jadi ngansa ukur bisa nuduhkan katur adaing manana itu bener nadubillah sepertis kenaon lilin lilin mah aunnya angan katur Ariman nabe atau nauddubillahhim K2 panca bahayaana agama dimana-mana Imam Mujairun pamimpin anu lacu pamimpin anuholin anwa usguehi hiji perkarak laindina tempat nah katlu wa mustahiun jahilun jalmi anu hasil ini istiahad tetap di hasil istihhadna laintina ladang ilmu lain kupeda katalar Quran ujeng hadis nareribuan hadis lain temakai ayena hukum darwi temakai hukum nadori teral patokan wajib halal sunnah makruh the apal aina istidnal the apal maklum teal donjeng teralya tuli mana anak ngaluarkan isttihad makaki no termasuk jal nih Anu bakal nyilaka ke ngaruksakan agama dan sabab agama dimana-mana guys ayah Jami Anu Paki ahli piih tapi Teiki tengahmalkan ilmu Pekikina K2 dimana-mana pamimpin negara dipimpin tetapi ku pamimpin anuholim anu lacut Katlu dimana-mana Jami anu istiya tetapi te diasariiku tafsir asbab nujujur aswa Buudna Ma Nukitu cirinak cilaka ruksakna agama terutama rukakna agama zaman Ayuna dimana-mana timbulnyaak jalmi-jalmi anumunapek lamun orangrang merangan Jalma kafir gampang bespugu eta Jamate kafir ngespuguh kupurna tapi lamun orangrangnges merangan jalmamunapek eta paling susah sobab hari Jalmamunappegma tiap hari babar ngajing orangrang tetapi hatna nu kanggan ke urang melipat dalam guntingan menusuk dari belakang pagar makan tanaman Serigalak berburu domba nyaeta dan jalma Anumunapek sepertikan gitu mata nga rusak karena agama nga rusak kadiri urang dimana-mana cirik nanyadah dimana-mana nyarius ciri jalmamunapek masuk bohong mata pertanyakan mereka diri pribadi lang resepnya ini bohongtara lamunrang masih ke resepbohong maka status nah ulangnya termasuk jalma anumunapek Bku Allah Dina kitatb Joharutawi diken jalmau munape mah Dina narakana Allah gepanghandapnaku Allah di tempat ki luhur ke jama kafir ja mu pan panas napangapan Allah tehtah ciri na na hiji dimana-mana nyariosok bohong intropeksi diri W urang tongwaknya intraeksi Batur ya emang nggak gampang intropeksi diri Batur mah tapi intropeksi diri pribadi sok susah Allah tanyaken karena tadi pribadi nah ulang sok bohong Tar namun ulang masuk ki so bohong berarti ulang te masih termasuk jama muappe2 dimana-mana aina janji osok Suaya namun ulangnya janjiken isuk jam sakit itu tanga sakit itu tule ulang penyumponan karena janji tersebut berarti tanya diri pribadi ulangnya te termasuk zamanmunpe Katlu dimana-mana di titipan etatesok Cidra Batur nitip auna 10 kemudian jadi dikurangan jadi 5000 Batur nitip 100 jadi 50 Korupsi atanapi Untuk sesuai dibikin dari kanak kakuduan anak Padahal eta titipan ti batur, titipan ti Allah, tetapi urang cedera karena titipan Allah. Naon titipan Allah? Urang diberi kesehatan ku Allah, titipan ti Allah. Tapi kurang teu dianggo ibadah, berarti urang teh lamun ibadah, sedangkan urang dipasian kesehatan, jagjag, rizki, tapi rizki eta, kesehatan eta teu dianggo ibadah, berarti urang itu termasuk munafik hari kitu mah nya. Margi jalmi cenah saur paribahasa sama ayat tilu Jamite anu sepertosken buah ayena kadu Ari buah kadu kan warna naon cucukan tapi jerona sengit Ja gitu Ari luarna ana security cubahas anaknama tapi jeronhat Hellotty dalam arti luarnama jika galak jika keras tapi hatna lemah lembut penuh cinta sering kasih sayangnya sepertoskan buah kadu ayaahjalmite sepertoskan buah kadong dong Buah kadong dong kan luar hijau, hejo, herang jika amis pas digegel, hasem bahkan osok nyelap bulu bulu na tajal mega ya nu itu luar jika alus jika bager, tetapi ternyata jeron nama hati nama busuk menusuk, bahkan termasuk serigala berbulu domba. Katilu jalmi teh ayanu buah manggu. Tak iya anu kudu itu turu, kudu dilaksanakan kurang mah. Ari buah manggu, makan lamun cepat na delima, jeron naga sok limanya. Lamun cepat na aina luarnya dibilang teh 10 atau napi tujuh, jeron naga sok tujuhnya. Tah, jalan mega ini seperti gitu. Luarna saya, jeron naga saya. Luarna bersih, jeron naga bersih. Tah, orang ibaratkan kudu seperti buah manggu atau minimal gitu. Lamun orang sebagai jalma mukmin, hayang diakui ku Allah sebagai jalmi an iman. cirijalnya anu iman mas mukmin kamli jalma anu iman mas sepertosken ayena nyiuan sepertosken ayena anu para nama nyiruannyatah eta nyuan naun anu didahar ku eta nyruan kamaliin nahli pasti sehari pati bunga teges na anu amis anu sennyi no alus ta jamu mininggi ku sepertos ke nyiuan uulaku nyiruan Yeah, dalam arti orang setiap anu di tuangku setiap anu di le kurang kudu anu saya dalam arti kudu anu halal mana anu halal tuang mana anu halal le mana anu halal ango mana anu haram jauhan tinggalkan Quran ka uan sok ngalu ana anuusnyata so, anu nga keluar mad, madu kurang OG sebagai jammmu minkuludupertoskan gitu naon anu dihicapkan kurang ku anu saya naon Ayena anu dilaksanakan kurang ku anu sayae naon anu diinimpa sedangkan kurang ku saya kalakuan ulang ucapan urang tingkah pari pola kurang kudu saya naon anu dikaluarkan kurang ku maka saya namun kira-kira selesai lebih baik diam lebih baik Aina ccing ter bergerak namun kira-kira imbulkan karena maksiatan Allah subhanahu Wa ta'alakatilu bukati nyiruan mah dimana-mana entep dimana wa itu mata potong suhan ayeuna nyiruan p ayeuna Di tangkal jambu mata potong Di tangkal kado mata potong ke aya ya tangkal alit oget tangka cikur tangngka tal the mata potong tahu ulang kejamaah mumin dimana wai ulang ber ditanam kurudu siap berjuangrek indit kakido manfaat pi bikin batu indi Ka kaller kawetan Ka Kulon manfaat pingin batu pasti dieta tempat di orangrangnyin manfaatnyen manfaatnyaon misalnya ayaah cair Tengocor dikocor kekurang walaupun posisi nari tempat Batur ayaah ayeuna cucuk di jalan ta napi batu di jalan kaki girgenku ayah nuja jaluk di manaawai dipasihanku kurang taketa selalu masihan manfaat kemana wai lain ayeuna masihan Madarat illu kaupat nyiruan nyaeta dimana-mana ditincak osok nyetet bahkan sok ngaba bei bahkan soksana jat kurang telem di tumbuhan kenyiruannya tajam ma mumin Oke launa di lam dihina a diri pribadi jama mumin biasa wa danhinaka dari pribadi nga tema diusik dihina nah agama untuk di hinana Alquran dihinana Allah sarang rasuna maka tinya jalma mukmin bakal usik bakal bergerak bakal nagunaken kekuatan keimanalah bahkan orang-orang kabirge bakal ancur kukakiatan keimanan jalma mukmin ketika jalma mukmin dihina aga makna dihina kitabna dihina nabina tak nyruan oke gitu langka incak ari tengah diganggu naon nga lamu diganggu bakal nyetet ngaba berik bahkan soksanajan ulang telem dincai biasa masuk di tumbuhan mata jauhkan kurangsipatan-sipatan anu matatak nibulkenkana nga dorong ke ka orangkanaan di pika bentukku Allah subhanahu Wa Ta'ala maka diananta Wisna supaya orang menangkan kamuliaan di Allah yang watul wa wahamdulillalamhi wadaningsing weing seeur ngucapkan cena Alhamdullah illalam tahidwaladan walam yaqulahfirki walam ya waliun mindul wakab ucap etaing sekan ur, se maca sulat al-ikhlas supaya nibullkan kau urang saana, ngingkatkan keimanan ka kaislaman anu mata nimbul kengka ulang Sadayana diika cinta diika Ridhoku Allah subhanahu Wa Ta'ala tiasa sasangan sarang kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Itagurifta inallah tahlumu Miman aman Jahilaika waktu timman haromat antana gitu ya yeah. laksanaken sakku ma nulaksanakanku Baginda nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam nyata anjen la mu ayaang menang kalhururan derajat tinggi di hadapan Allah Sauur Kangjeng nabi solusi na nama hijji anjen kudu bager ewa kau bag kajmaanu bager kau ulama ka biasanya rang soba kaj so bag kasaha ka tata mahal biasa masa urkanjeng nabi usaha ke kamu-ulang ayaang menang derajat tinggi di hadapan Allah ayaang akur sepertos ke naon anulaksanakankukanjeng nabi Ma ulang kudu bager ka jama anu ge anu ngewa kau ulang bahkan anu nga musuh kau ulang bahkan anu ngahinakan kau ulang usaha keak kuduang ayena ulang hati urang ngukur hati ulang bersih sepertos kan gitu Batur ke kau orang, Batur d dolim ka orang, Batur ngewaun kaurang tetapi kurang ku idfa Bil laihhisan kurang ku dibalas na secara lemah lembut yugi kaken akhirnya Malik na eta batur teh ressepen nyagen ngabella kau orangrang Sadayana. Rasul ketika dihinagu para dihina aina kuaha ku orang-orang kaping tapi kroul didoakan. tapi akhirnya sabada asub Islam tadi na ngamus suuka Islam jadi pembela Islam sepertiken Sayyidinah Umar bahkan ayah nu nyariuskan sahabat ya rassul satu acan kuring a asub Islam di ayah anullipika bentukkukuring iwati Anjr Raul tetapi sabada kuring asub Islam the ayah De anlipika cinta kukuring iwati Anjen ya Rasul jadi dibalikkanku Allah mata orang doakenwe nungewa ke ke orang doaken ke orangku coba orangwa orang tu dibalik dibalasku ke maka orang sarwakna namun gitu ganjaran jadi anggap woku orang teh ganjaran jalan ganjaran ti Gusti Allah ketika ayat tantangan kau orang Sadayana K2 waktu di mana aroma Ari mereka nusok mereima biasanya mah orang diparentahkan ku rasul kuduasa merek ka jalma anu koret kau manehhan antara merek bahkan koret larang ngim bahkan koret kamu nefikakan menama tapi kurang diberre kurang dibageran etajalmi bakal mulia kwa Allah bakalruhhur derajatna di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala dimana-manajalmi lamun bisa bager nyaah kajjalmi anunggus nika bendu kayak tajjalmi. mana-manajalmi ngesiap merbankan dirina padahal maneh an-ana koret kaurang lamun rangsuh akhlakportosken Kitu Mangka sau Rasul etajal mate bakal dibukakan pintu surana bahkan bakal babarengan jengkuring maka jauhan sifat-sifat anu matakku nimbulkan di PK be diK bendku Allah subhanahu Wa ta'ala sabab sifat eta matanimbulkan ngasubken ke urang Sadayana karenanarrakana Allah subhanahuwa ta'ala bahkan ayat dina iji kisah anu mana ak kisah perlu jadi ittibar piken urang sadayana perlu jadi pepelling piken urang sadayana bahwa ternyata kebencian pada Tidak harus dibalas dengan kebencian, ternyata kebencian bisa dibalas dengan kelembutan, bahkan dengan kasih sayang, karena akhirnya akan menimbulkan kepada ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.